Gốm và mặt của gó khi qua ba đồ khả. Mình chỉ anh tin bà rùi đất. Mình chỉ là tập bằng đời yếu xa đồng phạm phạm mắt. Thì nà phạm là cha răng bà hạ xa xuân đá. Mình tên ai yên à. Mình tên ai yên á. Ô răng bà rì kì ai chá. Người nà an mà cha tệch kết tiết sĩ. Người nà an ca ô đi đàn bà rùi đất bà hư đất. Anu dù dù là cha chăm bà nà an. À ta nà bí. Randa randa an. Bahasa Sunda di kelas 5. Yuk diajar online. Mangga nusulaikan. Subscribe, subscribe lah. Atur nuhun kiri jengat seni. Kecap jajam panahan. Asalnya tidak kecap jam panah. Yaitu alat nudicilda tidak kai atau awi. Pikun, ngagotong anu gering, anu maot, atau budak sunat. Jajam panahan mangrupa kaulinan anu niru-niru jalma anu keur ngagotong jalma atawa barang make jam panah. Kaulinan jajam panahan dilaksanakeun pikeun ngisi waktu kosong sarta hiburan pikeun barudak. Dina prakna, ieu kaulinan teh niru-niru kolot ngagotong nu gering jalma bageulama rea tutumpakan kawas ayeuna. Jabat eta, ieu kaulinan teh merlukeun gawe bareng papada nu ulina. Ieu kaulinan diulinkeun ku sakelompokna tiruan. Duaan anu jadi jam panahna ari anu saurang deui anu tumpakna. Ieu kaulinan henteu merlukeun alat-alat ngan perlu tempat anu rada lega. Bisa di buruan atawa di lapangan, bisa di jalan langka kaliwatan ku tumpakan. Tatahan tameme kaulinan nyaeta kahiji ngumpulkeun babaturan pikeun ngalaksanakeun kaulinan. Kadua, milih pasangan kaasup babaturan nu rek digotongna. Katilu, milih tempat anu cocok keur kaulinan. Kaopat, nyieun wates mimiti jeung wates tungtung nu jarakna kira-kira 10 meter. Prak-prakan ieu kaulinan sanggeus pasang-pasangan sayaga nyaeta duaan anu jadi campana jeung nu saurang nu rek digotongna. Satuluyna nangtukeun sabaraha pasang anu bakal lomba. Cara nyieun campana duaan anu jadi bakal campana na teh nangtung pahareup-hareup. Leungeun katuhu atawa kenca ditikelkeun sarta nyekel siku leungeun babaturan. Leungeun anu henteu ditikelkeun nyekel leungeun babaturan anu henteu ditikelkeun. Gerapek ditenang gambar ieu dihandap. Barudak anu geus sayaga nyaeta duaan jadi jampanana jeung saurang nu digotongna. Cicing di garis mimiti sanggeus aba-aba pasangan barudak teh leumpang pagancang-gancang muru ka garis tungtung. Pasangan anu panggeulana nepi ka eta. Nepi eta anu dianggap meunang. Gerapek dirikan gambar kedua ieu dihandap. Kamus alif. Baheula hartina dahulu. Cicing hartina diam. Cocok hartina cocok. Ditigelkeun hartina dilipatkeun. Jampana hartina keranda. Jajampanaan hartina keranda-kerandaan.
Kalimantan hatinya dilewati. Muru hatinya menuju bagancang-gancang hatinya mengadu kecepatan. Sayaga hatinya siap. Siku hatinya sikut. Tungtung hatinya ujung atau akhir. Tutumpakan hatinya kendaraan. Eta pancen hidup. Teh jawab pananya ieu dihadap. Anu kahiji, naon sababna disebut jajang panaan? Anu kadua, naon ari jam pana teh? Anu katilu, naon sababna baheula mah mawa nuguring make jam pana? Anu kaopat, kaulinan jajang panaan saklompokna aya sabaraha urang? Anu kalima, naon gunana nuduaan dina kaulinan jajampanaan? Alhamdulillahirrohmanirrohim. Pengajaran bahasa Sunda dinten ayeuna parantos trengsek. Hapunten bili aya kalepatan, mugia aya mangpaatna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.